Bang anu parantos di hitan sehingga jantengkeun urang kali anu soleh bakti ka ibu rama berguna. Amin amin ya Allah. Amin ya Allah ya Rabbal Alamin. Wayahna Ibu Hajat, Ibu Hajat telah saya dapat dia. Etang-etang pakaulan dia. Sarang Pak Hajat tenan naon? Baru dak kendanger araya keneh. Ulah bosen Bu Hajat mah teu nyawer-nyawer. Oh ya. Wayahna ka dieu. Bosen teu nyawer-nyawer. Si Teh Wina ya keneh Teh Wina. Aya Teh Wina haturannya kanggo Teh Wina lugay teu hilap kanggo ka aparatur pemerintahan desa tim keamanan wilujeng wengi nya. Akang aduh tempat deuyeunya alhamdulillah baris lain ieu makhluk naon anu kieu teh ieu teh sabang saning kica-kica oh nya uwanana lain kica-kica nu kieu mah baris londok baru da kendanger naleukeuran deui ulah ngerakeun siap dilulugan ku adi di DP ya nu kieu kica-kica cenah londok nu kieu nya bos Gelora Asmara leting paruman bese. Nah, Pak Hajat badai nyarengan. Iya mah jika acara dunia lain parwek. Mas Ugim ngiring Pak Kaulan ibunya, mangga beri badai nyarengan mangga aturan. Tesawios, tesawios, tesawios teteh, tesawios. Kenal tahu? Tewina, rencangan Ibu Hajat. Tewina, Tewina. Saya enggak. Rencangan. Rencang emam auloy atos siap ini bos bambung itu mau nyawer kedah nyawer harita teh wanci paso sore namangsa poe nu halodo panjang kalang-langan wetan kidul kota Bandung beras kakadung ora leles oge kalewatan artis yo dari anjog ke kota Sinar Jaya OS Audio Don Studio Wilujeng Mancen Tugas UFX Audio hey. Cikurai nang tewing haruman ngadago buntur nambahan kapaur kuring hari Bedah pagi jelemanehna anu gelis diki panas pisan pada pada ngeumkeun rasa malik toel ocot panon kuring amah kataji pisan sora regon Ibu Wina Bos OS, Bos OS, Bos OS, Bos OS, Bos OS, Bos OS, Adi di DP, Adi di DP, Adi di DP, Adi
Adi di DP. Siap OS Audio. Adi di DP. Tawi aruman kadaru tambahan kapaur kuri alaita bangki detewina alaita panas pisan pada pada kena rasa malito ya ojo panas asik kuring ama batang abulu OS Audio abulu abulu Bos Ubi, asik, ayo no, spesial bos, yang punya doser buta, wah kemana wari ini, yang punya gala-gala, asik, aulu, aulu, sanyawer, ibu hajat sanyawer, OS Audio, OS Audio, aulu. Kineng sagara pun kereseri mata kineng kulucuna pun kereseri mata kineng kubagerna ku bebede bebede anu ayam mata kineng sagara seri mata kina kulucuna kukur baut nina ku goreng patuta resep aku goreng adatna sok mawa karep sorak hoi hoi karep aku Aului, mata kineng, aului, aului,
kata seorang pun yang kan dapat menyentuh tubuhmu. Sonia, Sonia, prima donna. Kaulan tadi di atas kami ketemu seniman-seniman.